Dunia mah kabutuhan, lain tujuan. Urang peryogi karena dunia peryogi, tapi sekedar kabutuhan. Ulah dipikaserem-serem. Alhamdulillah gaduh bumi, alhamdulillah gaduh mobil, alhamdulillah gaduh motor, alhamdulillah, alhamdulillah gaduh sawah. Kabutuhan urang. Kulantaran gaduh sawah, seueur padamel anu tuang, kulantaran urang gaduh sawah. Nyaah ka tatangga, nyaah ka baraya, nyaah. Jadi timbulkeun tina dunia teh rasa nyaah ka papada urang. Kulantaran sawah urang hektaran, nu damelna seueur, urang tiasa nganapakahan wargi-wargi urang, datangkan nu daramel tiasa damel. Eta naon? Kabutuhan urang teh. Mun teh anu teu damang urang gaduh mobil, tiasa nambut kana mobil urang, kabutuhan eta teh. Di mana nu hajat pergi bumi sayogikeun mangga di bumi abdi, kabutuhan eta teh. Jadi teu kaseng serem ku dunia mah. Benten upami jalmi nu teu napi mah teu ilmu manfaat dunia teh kanu kaseng serem. Mun aya nu nginjem motor, injum-injum wae atuh. Jiga nu ngabensinan wae. Kan kitu. Geus rusak mah angger aing nu ngaben ngabenarkeun mah. Pan kitu urang mah. Pan kitu nu nginjem mobil pan kitu. Nginjem wae nyewa henteu, ngame-ngomean henteu. Pan eta mobil ge dipasihan ku Gusti Allah ka urang teh. Jadi eta tah. Aya naon di dinya sifat kasengserem. Kasengserem ku dunia, sieun ruksak dunia teh. Sieun leungit dunia teh. Jadi mun teh mah dunia simpen dina tempatna kabutuhan urang. Ulah disimpen dina hate. Ngalieurkeun. Dunia mah sanes ulah gaduh dunia, ngan ulah dijadikeun teu dipikacinta. Jal nu ilmu nabi karena dunia teh kabutuhan. Bek beunghar mangga beunghar. Teu diulahkeun ku agama. Da para aulia Allah geus seueur nu balaleunghar, kakasih Allah ge. Seueur nu balaleunghar. Komo deui urang kudu beunghar. Daripada kabeungharan dimiliki ku jalmi ahli maksiat, meningkan yang kabeungharan dimiliki ku jalmi ahli taat, ku ahli ibadah. Tuh kulantaran beungharna jalmi ahli ahli taat mah ngadamel pasantren gratis kun. Oh. Teu kulantaran nu beunghar soleh. Coba mun teh mah ahli maksiat, beungharna tingali ku urang sadayana tukang maksiat. Beungharna diaur-aurkeun hartos lebar. Nu meuli anjing bulldog eta samiliar satengah. Gusti nu agung jeung meuli anjing-anjing eta samiliar satengah cek urang nyieun pasantren sabaraha kobongeun. Coba. Dunia beunang ku tukang maksiat. Meuli anjing hiji kiring ibu kiring. Ninggal sabaraha pangaosna samiliar satengah. Astagfirullah. Lain alhamdulillah. Astagfirullah. Anjing eta. Nu beunghar tapi beunghar naon? Teu taat. Coba lamun teh mah lamun kiai ajengan jalmi soleh ibu muslim muslimat beunghar panjang ibadah. Maka jalmi nu beunghar mangga beunghar ngan ulah diasupkeun kana hate. Sekedar kebutuhan. Da urang mah alhamdulillah cekap tuang sakieu-kieu tah batur cing kabagean, dulur cing kabagean, tatangga cing kabagean, tah kitu nu beunghar. Kada aya manfaat anu sadayana.